Masya Allah. Speaker haram HP mantu. Jadi speaker mah gede. Ini HP mah letik. Ayo menu letik. Letik mah teu haram. HP mah usah speakeran. Bongkar ku sia goblok. Itu keharti ya iya. Itu buat esoran. Oh, speakeran mah. Masya Allah. Al-Fatihah kiai dan ayu letik memberen teharam. Ya, Masya Allah. Kullu muskirin haram. Setiap nu haram kathiruhu faqaliluhu kadalik. Itu tiap anu ngamabokeun haram. Mun loba na mabok atau seitik dega saru. Ulah kia. Seit nginum bir. Aing mah teu mabok je seitik. Mabok ge lamun datang ka mabok. Haram ge lamun datang ka mabok. Aing mah teu mabok je seitik teh haram. Usia ngaji teh di mana? Aing mah ngajina di itu di Kiai Golkar. Makana. Ngajina nu bener. Atuh ge saru wae. Sampai kergede haram atuh nu leutik ge kadalik. Bolon. Ari sia deuk ngaharamkeun mah. Ngan lamun deuk ngaharamkeun make elat, naon heula elatna? Caritana bid'ah. Bid'ah teh ya. Ta'rifna kumaha? Bid'ahna bid'ah naon? Diladenan ku ahli alat mah. Tapi lamun carita tasawuf lain deh. Carita fikih make alat juarago budak santri ku ari. Alpiah geus teu dianggap ngaji ku ari ku santri. Mantek martil ambualaya. Cuman samsia. Atuh baheula mah keur kula leutik di mana aja lumayan nu ngaji jamul jawame ku ari ambale. Berarti perkembangan ilmu luar biasa. Bagus. Jarago. Geus deuk ngaharamkeun speaker make pikir disengserikeun ku ari ku ahli alat. Dah. Deuk ka mana lompat. Si Arago ku ari ngaji. Tapi lamun make tasawuf tabe, eueuh masalah. Cuman jang sorangan kan tasawuf. Teu wilah-wilah. Min jihatil istiqmal cenah lamun dipake ibadah haram tapi lamun dipake halo-halo mah teu kok kitu sih hukum. Heran ulah ge. Jang pake berita mah tah ngabritakeun di bandara. Eta mah cenah teu nanaon tapi lamun pake ngaji mah teu meunang. Elatna naon? Al-hukmu ya duru ma'ilati udu. Ah, panjang tak dongeng nak. Jadi lu menukar segitu ngaji mah. Nyantai urai. Nyau-nyau nyungkruk BKBH. Diladenan ku santri kuari mah. Jarang gua ngaji dah ku santri kuari perkembangan ilmu ya alhamdulillah. Ngan make. Temenang ngaji jadi kiai. Ajuk ke pendopo baik. Benar pun. Tuh. Eta ta racun. Kau segitu.